Bismillahirrahmanirrahim. Kami bin Ari anu kadua edan umur barohi ayuhodu tau ayuhodu ejeng dicanak minhu tina istighna anu limasi wahnaun kana zuhuhu maha sucina Allah kana zuhuhu bersihna Allah ta'ala anil agrodi tina pirang-pirang tujuan fil af'ali dina pirang-pirang pagawean wal ahkami jeung dina pirang-pirang hukum. Sadayana ge pada melan Allah bersih tina sakabeh pagawean tina tujuan. Hukum kabeh menang Allah bersih tina hukum dan tina tujuan. Teu boga tujuan naon? Wa illa lamun Allah tersugih atana pintu bersih tina tujuan lazima mangka mesti naon ibtiqaruhu mikabutuna Allah ilama kana perkara yuhasilu anu hasilkeun magorduhu kana tujuan Allah kae pak piraku wa huwa ari Allah jalla maha agung Allah wa ala jeung maha luhur Allah al-ghaniyu eta anu sugih an kulimatina sakabeh perkara siwa nu tumetep salian ti Allah. Wakada yuhudu aidan wakada jeung etanya kitu kana zuhuhu anil agrodi fil af'ali wal ahkam yuhudu diambil minhu tina mana istighnaan kulli ma siwa aidan kalawan denon anu usahana kalakuan jeung tingkah la yajib eta wajib alih ta'ala ka Gusti Allah ta'ala non filu syai'in migawi ji perkara mina mungkinat tina pirang-pirang mungkinat wala tarkuhu jeung teu wajib ninggalkeunana itu syahid la wajib karena lamun wajib alaihi ta'ala Gusti Allah ta'ala nu sinuju perkara minatin itu mungkinat aklan cek akal wa istahala atau mustahil itu syai aklan cek akal kasawa bisa seperti ganyar masalan contohna lakana tangku kabuktian Allah jalla ma'akum Allah wa azza wa mulia Allah mutakir akan mikabutu ila dzikr syai kana itu perkara dia takamala supaya jadi sempurna Allah biku itu syahid la yajib karena itu wajib ya kita ala dihakna Allah ta'ala jalama Allah wa azza jeung mahmudi Allah ila ma'angin non perkara wa anu itu maka malun eta kasampurna Allah bikin Allah kaifa wa huwa al-ghani kaifa piraku Allah mikabutuh kana perkara wa huwa ari Allah ghaniyun eta anu sugih jalama Allah wa ala jeung malu Allah an kulli matina sakat perkara siwa nu cuma tersalian ti Gusti Allah al-gordul mantiu ari tujuan nganapikeun anu ta'ala ti Gusti Allah ta'ala ibaratun eta teh hiji istilah anu wujudi baisin dina ayana anu ngadorong ya ba'athu anu ngadorong si bae suka Allah ta'ala ala ijadi ilin kana wujudkeun pagawean minal afali tina pirang-pirang pagawean au ala hukmin atau kajuku min ahkamit syariati tina pirang-pirang hukum syara mimaraati maslahatin tina ngaraksa ka maslahatan kamu doan kembali itu masalah ilahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala aw ila khalqihi atawa ka makhluk Allah wa ala khafatin tasamardai naon anak kulan sanyana sabar-sabar anak kilal wajhaini sanyana dua-duana tina dua jalan mustahilun eta mustahil Allahi ka Gusti Allah azza wa jalla Allah wa jalla jeung Allah amma auduha anapun hari kembali itu masalah alaihi ta'ala ke Gusti Allah ta'ala falima yajamu alaihi falima maka karena perkara yajamu misti alaihi ke Gusti Allah ta'ala bayar ma binit yaji tina mikabutun Allah ta'ala ila ayat kamala karena yen jadi sampurna Allah di makhlukihi ku makhluk Allah wa ma ila khalqihi jeung anapun ka makhluk Allah ka pirang-pirang makhluk Allah pakatali kama katanya kitu ika butuh Allah dan kalau dia lima karena perkara ya jama anu mesti malai ka Gusti Allah menda pinaksi tina nolak maka kurangan anu salat Gusti Allah taala di halqil masalati ku ngadawan masalah hal kibikeun makhluk Allah taala andalika ta'ala makhluk Allah andalika tina butuh ka makhluk wadapun naksi jeung ari nolak maka kurangan wadapun naksi jeung ari nolak maka kurangan ka makhluk eta kasampurnaan
jamu makamisti adon kalau di non hadal ayal jamu makamisti adon kalau di hadal kismi tani dina ieu bagian kedua non ihtiyaju mikabutuna Allah jalla Allah wa ala jeung matur Allah andalika tina itu ihtiyaj ila mahlukin ka makhluk wa hiya itu maslahat al maslahat tu eta kamaslahatan alati tujadu alati kamaslahatan tujadu anu ditemukeun itu lati di khalqi pikeun makhluk Allah taala tak tahu bisa seperti ganjaran wa nabi jeung maksana itu tahu ia tak kamala supaya jadi sempurna Allah biarku itu maslahat wa ya ta'ala jeung makhluk Allah andalika tina itu ihtiyaj ka makhluk nika butuh ka makhluk kulit tegasna sakabehna dalik wa ya ta'ala jeung makhluk andalika tina ihtiyaj ka makhluk nika butuh ka makhluk kulit tegasna sakabehna dalik saha mandat wajibaan wajib lo pikeun itu man naon al-ghaniyul mutlaq sugi anu mutlaq tabaraka ma baraka Allah ta'ala jeung makhluk Allah Wadis sabana makanya tak dari matetelan non anak kalau saja pirang-pirang pada melan Allah jalla mahmud Allah azza jalla mulia Allah wah kamu jeung pirang-pirang hukum Allah pula itu bisa sakabeun ahkam la ilat eta daya elat tapi itu afal jeung ahkam baisatun anu ngadorong wa inna mahiya jeung pastina itu afal jeung ahkam bimahdil ikhtiyari eta kalawan murni pilihan Allah wa ma ra'a Pemaji hari perkara ro'a anu ngaraksa Allah Ta'ala mimma solihil khalqi Pemaji hari perkara ro'a anu ngaraksa Allah Ta'ala karena emak mimma solihil khalqi tina pira-pira kamaslahatan makhluk Pemubab di fadlihi bangka eta kalawan murni fadl Allah Wal haqqa li ahadin wal haqqa jeung ayah li ahadin pikeun seseorang Alaihi an wajib ka Allah Ta'ala Da aya hak ka seseorang wajib ka Allah wajib ka Allah pilu kuli mungkin antara kutu wal haqqu jeung ta ayah li hadin bi kersau ali an wajib kalau taala fa asyara maka isyarat qaula ti musannif asil akidah din asal akidah ilal qismil awalina kana bagian anu kahiji ilal qismil awalina kana bagian anu kahiji bi qaulina kalau dawan qaula wa yukhadhu jeung diambil tegasna lapan wa yukhadhu minhu tanazzuhu ta'ala tegasna lapan wa yukhadhu minhu tanazzuhu wa yukhadhu jeung diambil minhu tina istighnan kulli masiwa non tanazzuhu bersihna Allah taala anil agrodi tidak pirang-pirang tujuan ila qaulina tapi kadauhan qaula ti musannif an kulli masiwa tegasna lapan dan kulli masiwa wa asyara jeung isyarah qaula ila qismi tani kana bagian anu kadua bi qaulina kudawan qaula wa kadza yukhadhu minhu aidan tegasna dauhan wa kadza yukhadhu minhu aidan annahu la yajib wa la ta'ala annahu sanyana kala wajib dikala yajib wa wajib alai ta'ala Gusti Allah taala Ambilu syai' bi wajib perkara mina mungkinat tidak ada pirang-pirang mungkinat wala tarku jeung wajib ninggalkeun itu syai' ila akhir ketika tungtuna itu 8 wa amtiqaru kulli ma siwa ya anapun armi kabutuh sakabeh perkara siwa nu tumatep salati Allah ilahi ka Allah jalla maha Allah wa azza jeung mulia Allah fa makari iftiqar yujibu eta ngawajibkeun Allah taala Gusti Allah taala al hayata kana wajibna sifat hayat wa ummal qudrati jeung umumna qudrat wal iradat jeung iradat wal ilmi jeung ilmu id lawin tapa karana lamun sepi id lawin tapa karana lamun sepi naon saya uji perkara min haditina ieu sifat qudrat iradat ilmu hayat ya lama amkan atang tumal mungkin naon ayu jada yang dari temukeun saya uji perkara minal hawadits di pirang-pirang nu anya bala takiru mangka teu kabutuh ilahi ka Gusti Allah dan saya uji perkara kaifa piraku perkara tebutuhan ka Allah wa huwa sadekeun ari Allah alladzi etadzat yang takiru anu kabutuh ilahi kal radi naon kudu masaka perkara siwun teu matep saleh di Gusti Allah mana iftiqar alaihi kullu mana iftiqar kullu ma siwahu ilaihi jalla wa azza ngawajibkeun Allah kasifatan hayat wajibkeun Allah kasifatan kudrat iradat hayat kudrat iradat tiluta hada syur'un ada ieu eta syur'un tumandang minhu ti musannif bi dzikri ma dina nyaritakeun perkara ya dari anu narima masuk mah yang dari anu narima masuk mah tahtal makna tsani di bawah makna anu kadua alladzi tadammanahul makna al-uluhiyah alladzi makna tsani tadammannahu anu ngawangkuh kana itu ladzi naon makna uluhiyah makna uluhiyah wala khofa jeung kesamardai an-naon anna wujubal iftiqari sanyana wajib nami kabutuh ilahi ta'ala Gusti Allah taala yastajim eta ngamistikeun itu iftiqar ilaihi naon qudratuhu qudratna Allah taala yastajimu ngamistikeun itu iftiqar ilahi qudratahu kana qudratna Allah taala alai jadi syai' kana wujudkeun perkara al muftaqar li anu bi kabutuh bihi dina itu syai' ilahi ka Gusti Allah
Wadhalika jeung ari itu yastaljimu qudratahu ta'ala yastaljimu wujubat isofihi eta ngawajibkeun wujubat isofihi kana wajib narima kasifatanna Allah ta'ala bil qudrati ku sifat qudrat wal iradati jeung iradat wal ilmi jeung ilmu al amati anu umum li jami'i muta'alliqat li jami'i muta'alliqatiha li jami'i muta'alliqatiha nya gitu kana sakabeh pirang-pirang nu dita'alluqkan ku iradat ilmu jeung qudrat lima karena perkara Arab kan nugis terang anjeun imadina keterangan sarwa kan nugis tela itu mak minujubi tawaqquf fi ta'siri minujubi tawaqquf fi ta'siril qudrati dina wajib kabutuhan apakan qudrat ala iradati kan iradat wal ilmi jeung kana ilmu wa istajimu aidon jeung misti aidon kalawan deui non wujub tisofihi wajibna kasifatan Allah taala bil hayati sifat hayat liwujubi tawaqquf fi wujudi til kasifati karena wajib kabutuh wujudna itu sifat ala sifatil hayati kana sifat hayat wajibu jeung ngawajibkeun lahu ka Gusti Allah edon kalawan deui al wahdaniyah kana wahdaniyah wajibkeun deui makna ibtiqor ilahi kullu ma'adah teh Allah kana wahdaniyah illau kana ma'hu sanin illau kana karena lamun kabuktian nu sarta Allah non sanin dat anu kadua fi uluhiyah dina mangeranan lamun taqora kang tumi kabutuh ilahi kana itu sanin namun saya menuju perkara luzumi ajzihima karena mesti apesna itu sanin Allah jeung anu kadua mah ina idin dina nalika ibtiqar ilahi syai'un hai pakiraku Allah apes wa huwa ari Allah alladzi tadzat pikiran mikabutu yaqtiru anu mikabutu ilahi ka Gusti Allah non kul masa kabeh perkara siwa ta'ala nutu matab salian ti Allah taala qad taqada banyak geus narima ti heula laka pikeun anjeun fi burhanil wahdaniyah tirina dalil sifat wahdaniyah naon anna wujuda ilahin sanin sanyana ayana pangeran anu kadua yastajimu lahu pikeun itu ilahin sanin yastajimu eta ngamistikeun ajzahuma karena apesna pangeran nu kahiji jeung nu kadua maan barengan eta pako awih talapa kita pako boh sepakat itu pangeran nu kahiji jeung nu kadua awih talapa atau beda-beda wal ajizu jeung ari anu apes la yujibu syai'an la yujibu eta la yujidu teu bisa ngawujudkeun si ajiz la yujidu eta teu bisa ngawujudkeun si ajiz syai'an kana naon fala takiru ilaihi syai'un fala yatakiru maka teu mikabutuh ilaihi ka Allah naon syai'un naon wa yukhadu jeung diambil minhu tina mana iftiqar ilaihi kullu ma ada aidan kalawan dinon hududul alami anjarna ieu alam biasrihi kalon sakabehna alam idlau kana syai'un min qadiman idlau kana karena lamun kabuktian syai'un di perkara min tina alam qadimin eta qadim lakana tangtu kabuktian dalika syai'u itu perkara mustaghniyan eta sugi anu taala di Gusti Allah taala ae pak piraku kabuktian perkara kebutuhan ka Allah sugih teh bahwa ari Allah Jalla Agung Allah azza jeung mamuli Allah alladzi eta dat wajib anu wajib non ayat takiro yang kami kabutuh ilahi ka Gusti Allah non kulo sagala perkara sewa itu mah salian di Gusti Allah qad arab tanya tadi terang anjeun bil burhani kalau dalil fi madina perkara atau keterangan sapapun Gusti Allah itu mah naon anna masabat tasanya perkara sabat anu teman non kidamu itu mah istahala maka mustahilun adamu wa itu mah walau kana maka lamun kabuktian saya di perkara min alam tina alam qadiman eta qadim lakana tentu kabuktian dari kasau itu syai wajibal wujudi lakana dalika syai wajibal wujudi eta wajib aya layak balu al adama teu narima al adama kana wa aslan sama sekali sabiqon eueuh anu biheulaan wala lahikon jeung eueuh anu nunturkeun anu nyusulan sabikon anu ti heula lahikon anu paneurip wa idza kana layak balu al adama jadi mana-mana kabuktian Allah layak balu eta teu narima Allah al adama kana lam yartakir ila muhassisin maka teu mikabutuh Allah ila muhassisin kana nangtukeun sabab Allah teu narima kana maka Allah teu butuheun kana ngawujudkeun muhassis teh mujid kaifa piraku Allah butuheun kana ngawujudkeun wa kullu ma jeung ari sakabeh perkara sewa teu matem salian ti Allah taala mutakirun eta nu mikabutuh ilahi ka Gusti Allah goya talib ti qori kalawan tungtung nami kabutuh ibtida dina mimitina wa dawaman jeung dina salalamina pawajaba idan mangka wajib idan dina nalika kitu dina nalika sakabeh perkara butuheun ka Gusti Allah naon al hudutsu anyar likulli ma pikeun sakabeh perkara sewa teu matem salian ti Allah jalla maha Allah wa ala jeung maha luhur Allah.
Ayuhadu jeung diambil minuti na iftikor ilai kulum ada aidon kalawan dinon anna la ta'sir. Naon an sanyana kalakuan jeung tingkah la ta'sir eta teu mere tapak li saeun jeung hiji perkara minal kainat ti pirang-pirang makhluk. Fi asari mah dina napakanon perkara. Wa illa jeung lamun teu la ta'sir li saeun minal kainat ti asari mah lazima man kamistinun ayyastaghniya. Yen tanarima sugih nanggalikal asar itu tapak an maulana ti pangeran urang sadaya. Jalan agung maulana wa azza maha mulia maulana kaya pak piraku aya perkara tebutuhan ka maulana wa huwa sadengkeun ari pangeran urang sadaya alladzi takiru anu mikabutu ilahi kana itu ladzi ilahi ka itu ladzi naun kudu masagawe perkara seueun teu mantep salianti itu ladzi umuman dina umumna wa ala kulli halin jeung tepat dina saban-saban tingkah. Hada in qadar ta ari ieu in qadar ta eta lamun nakdirkeun anjeun ana sayan kana saenyan hiji perkara minal kainat itu pirang-pirang makhluk yu'athiru bi tabihi yu'athiru eta napakan itu syai'un minal kainat bi tabihi tabiatna itu syai' wa amma in qadar tahu jeung anapun di mana-mana nakdirkeun anjeun kana perkara ngirang-ngirakeun anjeun kana perkara mu'athirun kana mere tapak bi quwwatin ku kekuatan ja'alha anu ngajadikeun akan itu kekuatan sallallahu taala Allah taala fi dina itu mah kama yasamuhu kama saperti perkara yasamu anu geus nyangka kana mah sakasirun kaseueuranana minal jahalati ti pirang-pirang jalma bodoh padali kamangkari itu in qadar tahu mu'athirun bi quwwatin ja'alha Allahu ku anya dikira-kirakeun anu napakan ku kekuatan anu kekuatan teu dibikeun ku Allah contoh Allah jeung kekuatan dina seuneu mustahil kan nuntungkeun dina seuneu teh ku Allah waktu siseuna adab jeung suluh lain ku kekuatan nu dijieun ku Allah dituna dina seuneu sanes. Jadi kopra kahuruan teh lain ku seuneu ku Allah. Dihajat ku Allah. Ku jalma lain. Bikuwatin ja'alha Allah Ta'ala fihi kama yasamuhu katsirun minal jahalati fadzalika muhalun aidan li annahu karasanya nakal panding tika saya siru maka bakal jadi saya siru bakal jadi hina idina nalika mu'athirun bikuwatin ja'alha Allah Ta'ala saha maulana pangeran urang sadaya di annahu karasanya nakal panding tika saya siru ya siru bakal jadi hina idina nalika mu'athirun bikuwatin saha maulana pangeran urang sadaya jalan mabu maulana wa azza mamul maulana mutakirun eta anu mikabutuh bi jadi ba di afali dina wujudkeun sawadana pirang-pirang padamelan ila wasitotin berarti Allah teh butuheun kana wasitoh melantara wadalika jeung ari Allah bikabutuh dina ngawujudkeun sawareh pagawean kana wasitoh batilun eta batal lima karena keterangan Arab kan geus terang anjeun qablu dina sabeuna ieu keterangan min wujud istighnahi dina wajib wujud sugihna Allah taala jalla ma'ahu Allah wa azza jeung mamuli Allah an kulimat dina saged perkara seueun teu mantep salian di Gusti Allah. Kuning heurin kana la syakka annahu law kharaja an qudratihi ta'ala la syakka tumang di non anu sanyana kalakuan jeung tingkah law kharaja lamun kaluar an qudratihi ta'ala tina qudrat Allah ta'ala non mungkin umat perkara mungkin naon wae naon mungkin umat naon mungkin umat naon mungkin umat mungkin naon wae perkara lam yakun dalikal mungkin lam yakun makabuk ngabukkeun naon dalikal mungkin itu mungkin mutakiron eta mikabutu ilai ta'ala ka Gusti Allah ta'ala namun keluar tina kudrat Allah ya ieu teh mang dani hirup teh keluar tina kudrat Allah umpamana lam yakun dalikal mungkin maka tebukti mangindani mutakirun ilahi mang dani teh berarti teu butuh ka Allah bal inna ma yatakiru balikta pasti nami kabutuh liman kadat ajadahu anu ngawujudkeun itu man bukana mungkin ai papiraku mang dani teu butuh ka Allah Pakulu masih sedengkeun ari sakabeh perkara siwahun teman-teman salian ti Allah muftaqirun etar mi kabutu ilai ka Gusti Allah boya tarik pikori kalawan tungtung nami kabutu wa bihadza jeung kalawan ieu keterangan yab tulu maka bata naon madhabul qadariyah madhab qadariyah al-qailin anu ngararomong kabeh bi ta'siril qudratil hadisati kalawan napakan qudrat hadisah kabisa mangdani napakan eta cek pandangan qadariyah fil afalin pirang-pirang pagawean mubasyiratan kalawan langsung
aw tawaludan atawa lahir wa yabtulu jeung batalun madhabul falasifah madhabna orang filsafat alqailin anu ngararomong kabeh bi ta'siril akhlaqi kunapa kana pirang-pirang falak wa yabtulu jeung batalun madhabut tabaiyin madhabna perjalananna ahli tabaiyin ahli tabiat alqailin anu ngararomong kabeh bi ta'siril tabaiyin kalau apa kana pirang-pirang watak wa amjizati jeung pirang-pirang campuran wa nabi jeung bangsa itu amjizah kakaun itu ami seperti kabuktian dahar yusbu eta ngawarekeun itu tu'am wal ma'u jeung wal ma'i jeung kabuktian cai yurwi eta nyegarkeun itu cai wayun bitu jeung ngajarikeun itu cai wayun tahiru jeung ngabersihkeun itu cai wayun tipu jeung tegas ngabersihkeun itu cai mustahil eta wanaru jeung ari sana turiku eta ngahurungkeun itu atau ngaduruk itu nar atau jeung ari pakaian yasturu eta nutupan itu taub mustahil alaurat kana aurat teh ku baju nutupan ku Allah ditutupan daya jelema make baju teh aurat ka mana daya ngaleupet bajuna Wayaki jeung bisa ngarak saitu taub wayaki jeung bisa ngarak saitu taub al harro kana panas wal bar jeung kana tiis urang disimut tu tadi tiris jadi haneut lain ku simut haneut Allah mere haneut waktu anjeun disimut wana bidalik jeung bahasana itu mazkur simut simut kulit mun aya simut kulit gara-gara kawin nih ieu macana simutna aya ramuan Panawi dalika jeung bangsana itu nu geus ditutur mimatina perkara layan hasiru anu teu narima karingkeskeun ma wahum ari kaum Mu'tazilah pitiqodihim dina patekadana Mu'tazilah atatsiro kana bisana mere napakan atatsiro kana napakan ditil kal umuri pikeun itu pirang-pirang perkara mukhtalifuna eta beda-beda kaminhum maka eta tetep tina sawarena Mu'tazilah Qadariyah teh man ari jalma yatakidu anu nekatkeun si man anatil kal umur kana sanjana eta pirang-pirang perkara tu asiru pitil kal asya eta napakan itu umur pitil kal asya dina itu pirang-pirang perkara alat itu qarinuha alati umur tu qarinuha anu ngabarengan latihakan itu asya bitabiha ku tabiatna itu umur waqiqatuha jeung haku haqiqatiha jeung ku hakikatna itu umur ayatan pandangan Mu'tazilah eta buka patekada napakan pitil kal asya ku tabiatna jeung tabaiyin berarti wala Ibnu Dahhak ada usah Ibnu Dahhak wala khilafah jeung teu aya perbedaan bi kufri man ya'taqidu hadza dina kufur jelema ya'taqidu nekatkeun siman hadza kana ieu patekadan naon patekadanana perkara napakan kana hiji kajadian cai contoh napakan kana ayana seger kejo napakan kana ayana wareg metak maneh lamun kejo jigana geuring damal wareg-wareg teh rarasaan kunaon kejo urang mah ngajalankeun adat anu ngawaregkeun balik kejo Allah tapi sakapumek keur dari eta kana kejo teu penting teh kalau tak menuh kejo Allah kekrup priman ya takidu hadza paminhum yang atatin sawarena itu kaum Mu'tazilah man ari jalma ya takidu nekatkeun siman anatil kal umur kana sanyana eta pirang-pirang perkara tu asir eta teu napakan itu umur bitabiah ku tabiat itu umur babi qawatin balik ku kekuatan au da'aha anu nyimpen hakana kekuatan sa Allah taala fi hadina itu umur walau nasaha jeung lamun nyabut Allah hakana itu kekuatan minatina umur lam asir mangka moal mere tapak itu umur lam tu asir mangka moal mere tapak itu umur kadua mah aya nu boga patekadan seuneu bisa napakan teh cenah ku kekuatan. Pakatana ku kekuatan seuneu. Bukan kekuatan seuneu di mana? Ku Allah dijieun. Allah nyieun kekuatan dibikeun kana seuneu neukop ta kekuatan. Kangge abdi Gusti muhun. Kangge naon abdi? Kangge nutungkeun sakur perkara nu antara jeung anjeun. Mustahil teh. Kada bisa boga tekad kitu. Salah eta salah qola ngados Ibnu Dahhak pakon tabi'ah al filosofia filosofi pakon tabi'ah jeung nyata nuturkeun turut mengikuti lamun di Instagram mengikuti
Aya diikuti mengikuti. Kada bisa mengikuti karena Instagram sesat. Apa tabi aja nyata nuturkeun Alpila supia ka orang filsafat ala hadal itiqad ditepatkan aya etekon saha katsirun kalolobaanana jalma min ammatil mukminina ti umumna pirang-pirang jalma nu iman umumna jalma nu iman loba nu nekadkeun nuturkeun kana pendapat orang filsafat nu boga patekadan yang seuneu nutungkeun teh ku kekuatan seuneu anu ditun ku Allah mustahil je. Walah hilapa ejeng aya di perbedaan bibit atiman dina bidahna jelema eta kudu hada anu nekadkeun siman bidah teh tekadna hada kana ieu tekad apa ditulis pajengnya tadi ihtilafkeun fi kufrihi dina kufur itu man anu nyebutkeun kufur anu nyebutkeun teu ngasukur bid'ah ngalamun anu nyebutkeun kufur pilih mending milih nu berat batan nu hampang ame urang bisa ninggalkeun. Wala hilafa fi bid'ati man yataqada hadza wa qad tulifa fi kufrihi wal mu'minul muhaqqiqu jeung ari seorang mukmin anu nganyatakeun al iman kana iman. Mana mukmin muhaqqiq atuh juragan? Man eta jelema lam yastanid anu teu nyaranekeun itu si man. Mukmin hakiki mah jelema nu teu nyaranekeun hapikeun umur ta'siron kana tapak albat kata sama sakali seuneu tapak. Dagang weuh tapak kana ayana untung, gemuk weuh tapak kana ayana montok, cair weuh tapak kana ayana seger, cair weuh tapak kana ayana baseuh eueuh tapak kabeh oge. Tapi sanajan weuh tapak wajib dihormat. Nah, lamun teu dihormat jabariyah ngaranna. Urang mah ahli sunnah wajib dihormat ngan haram ditekad. Ngaji weuh tapak da kana pinter. Sanajan anjeun ngaji heubeul lain tapak ngaji maneh pinter tapak damel Allah. Kenapa kan urang ngaji? Atuh isuk mah ngaji berarti teu ngahormatkan adat jabariyah anjeun. Kumaha tuh ngaji tuh pandit takwa Allah utlubul ilma. Ku nabi pandit tuwara. Ngan haram ditekadkeun. Ak jelema anu nyebutkeun atau nu sok ngajarwal ilmu teh eta teh rarasaan ngaji teh meunang tapak getol ngapalkeun keur di pasantren. Geuning kitu tekadna ajengan teu ngaji tauhid, 15 tahun masantren teu pernah ngaji tauhid. Kalah kaburu mukim, 15 tahun mukim geus 30 tahun di masantren. Luput teu kungsi ngaji ilmu tauhid. Arek paeh kakarek ngaji tauhid. Lumayan. Asana teh cukup we da geus katalar alfiyah, geus katalar jamul jawame, geus katalar syamsiyah. Karasaan teh tamat dari ilik-ilik pan anu 12 kabeh eueuh nu teu kaaji. Matak masagi cenah ilmu teu segitilu berarti masagi. Man lam yastanid, man lam yusnid, mangga man eta jalma lam yusnid anu teu nyaranekeun siman labikeun umur ta'ziron karena tapak albatta tak sama sekali labi tabiat lain ku tabiatna itu umur labi tabiat lain ku tabiatna itu umur walabi kuatin jeung lain ku kekuatan budiat anu disimpen itu kekuatan fi hadina umur wa inna ma ya'taqidu jeung pasti nekadkeun mukmin muhaqqiq. Tah ieu mukmin nu bener jang anna maulana kana sanyana pangeran urang sadaya jalan mabu maulana wa ala jeung malun maulana qad ajra eta nya tengah diberjalankeun maulana al adat kana adat bi makhdih diarihi kalawan murni pilihan maulana ayyahul tilkal asya yahluqu kana yen tengah dambel maulana tilkal asya kana eta pirang-pirang perkara indah hadina nalika itu umur atau dina nalika itu asya mangga labih lain umur wala fiha jeung lain dina umur. Hadza man ari patekadan mukmin muhaqqiq bi fadlillah eta teh kunugrahana Allah taala yanju pada maka tekad bi fadlillah kalau nugrah Allah taala yanju salamat mukmin min ahwalil akhirat tina pirang-pirang pakewuh akhirat min ahwalil akhirat tina pirang-pirang pakewuh akhirat wa aktsaru magtarra waktu rumajing ari kalau loba anana perkara ingkaro anu narima katipu biku masalah mubtadi atau ahli bid'ah al awaidu eta pirang-pirang adat lolobana jelema katipu ku adat saha tanu katipu ku adat ahli bid'ah lain bid'ah merebutkeun kunut jeung tarawih 8 katut 20 geus teu usum eta tekan anjeun lo banting cicing dina adat
Eta nu bidah mah jeung bahaya. Alati awain ajroha anu ngaberjalankeun Allah kana itu awain adat jalla ma'ahu Allah wa ala jeung malu Allah wa dhawahirun wa dhawahiru minal kitabi jeung dhawahir minal kitabi tina kitab sunnah jeung tina hadis lam yuhitu anu teu bisa ngaliputan mubtadi'ah ahli bid'ah bi ilmiha kalawan ilmuna itu kitab bi ilmihi kana ilmuna itu kitab jeung hadis wal hasilu jeung ari kesimpulanna etaan nah umdatahum walhasil juga di kesimpulanana eta anak umdatahum sanyana tetegenan ahli bid'ah al-udma anu gede at-taqlidu eta taklid jadi ahli bid'ah mah tetegenan taklid makana perkara layak sulat layak itu mah nu teu pantes naon taklidu naklidan itu mah taklidu teu layak walal iktidau jeung teu pantes naon iktidau turut bi kana mah min awaida tina pirang-pirang adat wa ghairiha jeung lian itu awaid wa taraku jeung ninggalkeun itu mubtadi'ah langzor kana pirang-pirang berpikir ninggalkeun ahli bid'ah langzor zatiyata kana berpikir anu bersih al-aqliyat anu bangsa akal al-mustadi'at anu nyaangan bi anwaril kitabi ku pirang-pirang cahaya kitab wa sunnati jeung cahaya hadis walihada jeung kalana ieu kalau lobaan jelema teh salah tekadna kila dicaritakeun naon anna usulal kufri sanyana pirang-pirang pokok kakupuran setatun eta aya geuneuh pokok kakupuran teh aya genep kabehna al-ijabu dzati tegasna hiji ijabu dzati wa tasinul aqli kadua ngaluskeun akal perang filsafat wa taqlidu radi jeung katul taqlid radi wa rabtil adi jeung kaopat rabtul adi wal jahlil murakkab jeung kalimat jahal murakkab wa tamasuki jeung kagenep kategenan bi usulil aqaid dina pirang-pirang asal akidah bi mujarrad dhawahir kitab kalawan wungkul ningali kana dina kitab sunnah jeung sunnah min ghairi urdiha dina henteu mertelakeunana itu dhawahiril kitab jeung sunnah halal barohinin tetepan karena pirang-pirang dalil al-aqliyat yang bangsa akli wal qawati syariat jeung pirang-pirang ketentuan bangsa syara lil jahli karena bodoh bi adilatil ukuli karena pirang-pirang dalil bangsa akal bi adilatil ukuli karena pirang-pirang dalil akal wa adamil irtibat bi asalibil arabi wa adamil irtibat jeung irtibatna bi asalibil arabi karena pirang-pirang susunan kalimah bahasa Arab teu nyahoeun kan susunan kalimah bahasa Arab perkatalan alfiah da teu artian maca kalimah nararsot eta mah keur MKK ame jadi juara kayak bisa ka Mekah dulu disebutkeun yang kubatur tak tinggal itu eta mah ka Mekah ladang nalar alfiah wa majeng kana perkara taqarrara anu narima tuma tapi tuma bi panil arabiyati dina pan bahasa Arab wal bayan jeung pan ilmu bayan min dawabito dina pirang-pirang qaidah dobit ya dan tawabito tina pirang-pirang qaidah atau dobit wa usulin jeung pirang-pirang asal fal ijabudati mangkari ijabudati ngada ijabudati teh wari ijabudati aslu kufril parasifah eta jadi pokok kakufuran orang filsafat haitsu ja'alu dina nalika ngajadikeun itu orang filsafat adzat al aliyata kana zat anu mahluk tegasna Allah fa'ilatun eta anu migawi muqtadal ijabi dati kalawan muqtado ijabi dati dorongan wajib bangsa dati ayat tegasna di dzat ilatun eta jadi alat lil mumkinil mustanadi pikeun perkara mungkin anu disarandekeun ilaihi ka ilaiha kana itu zat min ghairi ikhtiarin tina teu aya pilihan Allah eta ijabu dati jadi dat Allah teh ngawajibkeun kadaja ngadorong kana wujudna sakabeh mungkin mistik filsafat orang filsafat min ghairi tiarin faqalu li ajli dzalika faqalu maka ngararomong itu ahli filsafat li ajli dzalika binafil qudrati wal iradati li ajli dzalika karena arah-arah ijabudati
Yunpinya teh nganapikeun itu orang filsafat binab yunfi al-qudrat wal iradata li ajli dalika yunfi al-qudrat wal iradata wa sa'iru sifati jeung kana sakakarina pirang-pirang sifat ta'ala mahalur sa Allah Gusti Allah an qaulihim tina omongan itu Mu'tazilah atau falasifah uluan tegasna manu Allah kabiran turun magung Allah wa qalu jeung ngomong itu ahli filsafat li ajli dalika bikidamil alam li ajli dalika karena arah-arah ijabudati ngomong bikidamil alami li ajli dalika paqalu li ajli dalika atas binafil qudrat tadi saja paqalu maka ngararomong gitu ahli filsafat li ajli dalika karena arah-arah ijabudati di asal kekufuran tongpo hiji ijabudati jadi dat Allah teh ngawajibkeun kana ayana mungkinan mustahil Pak lamun dat Allah ayatna ngawajibkeun kana ayana mungkinan tanpa ikhtiar Allah eta teh kada orang filsafat kulantaran teh kada orang filsafat nyebutkeun ijabul zati maka orang filsafat nyebutkeun wa qalu li ajli dalika ngararomong orang filsafat li ajli dalika karena arah ijabul zati bikidamil alami kana anyana alam karena kodimna alam wa algao jeung ninggalkeun itu ahli filsafat al-burhan al-qat'iyah kana dalil anu pasti adalah anu nuduhkeun ala hudusi kana anyarna alam teu mikiran kana dalil anyarna alam padahal pasti alam anyar kana filsafat al-alam qadim wala khofa ajeun teu samardi annaka kana sanyana anjeun wal khofa jeung teu samardi naon annaka sanyana anjeun ida tahaqqaqta di mana-mana nganyatakeun anjeun bima ku perkara sababu anu geus dalil cuma min wujubil hudusi tina wajibna hadis anyar lil alam pikeun alam wa wujubil qidami wal baqi li maulana jeung wajibna qidam jeung baqi li maulana pikeun pangeran urang sadaya jalla wa azza arafta maka terang anjeun qatan kalawan pasti ana sudurul alam kana saenyana bijilna alam anu taala ti Gusti Allah taala innama huwa pasti naritu sudurul alam bimahdil ikhtiyari ta kalawan murni pilihan Allah la bil ijabi lain ku perjalanan wajib wa ta'lili jeung lain ku perjalanan elat wa ila kana al alamu qadiman wa ila lamun henteu sudurul alam anhu taala lamun henteu alam keluar kalawan murni pilihan Allah itu karena maka kabuktian alam-alam qadiman eta nu qadim au fa'iluhu atanu migawe alam hadisan eta nu anyar li wujubi muqaranatil ma'luli karena mesti ngabarenganan li alatan li ilati kana elat itu ma'lul wakilal amraini mustahilun wakilal amraini jeung ari dua-duana perkara anu dua mustahil eta mustahil qat'an kalawan pasti hijrah kabehna genep asal kakupuran tongpo genep hiji ijabudati kadua tahsinul akli wa tahsinul akli huwa aslu kufril barohamati eta teh nu jadi asal kakupuranana orang brahmaisme wallahu a'lam bishawab.